Aceh, Lebak Lembut Cikampek. Kita sekarang ada di Curug Santri, Cigentis, Gunung Curug Santri. Kita akan Curug Cigentis. Kita lihat pemandangannya yang begitu alami, indah dipandang oleh mata. Nah, ini di sini di lokasi tempat perkemahan. Nggak tahu apa namanya. Di bawahnya air jernih. Nanti kita turun ke sana. Sekarang kita naik mau ke puncaknya dulu. Mudah-mudahan motornya kuat nanjak ya. Kita caw lagi. Yuk. Lesang dak badar nelatak. Ya guys, ini bagai atin yang sedang refreshing dari minggu. Orang baru istirahat deket warung. Gak ada ikan deh. Bye. Terjun. Ulah terjun. Kita menuju ke Curug Cigentis. Curug Cigentis. Itu kita naik udah ke curug. Kocap. Kita naik ke gunung. Orang doang lu anta. Ini itu sepi amat.
Kuat tak ajak tak? Pisan poe keur halodo langit caang narawangan isuk-isuk nu keur haneut moyan panon poe moncorong ti beula wetan sawah anu ngeplak mata waas anu ninggal cor-cor cai nanu herang ka sorena keun tongere kadenge ngembang marengan hariring urang abdi lemburan nyadi dinya pisan lembur kuring tempat endah pabalikan lembur pamidangan ngadidinya pisan lembur kuring tempat asik pangancikan mata petah turut tumanina didinya lembur kuring aya ku endah pisan poe keur halodo langit caang narawangan isuk-isuk nu keur haneut moyan panon poe moncorong ti beula wetan sawah anu ngeplak mata waas anu ninggal cure-cor cai nanu herang ka sorena keun tongeret kadenge nembang marengan hariring urang di lemburan nyadi dinya pisan lembur kuring tempat endah paninangan lembur matu pangabalikan lembur pamidangan nyadi
pisan poe keur halodo langit caang narawangan isuk-isuk nu keur haneut moyan panun poe moncorong ti belah wetan sawah anu ngeplak mata waas anu ninggal curecor cai anu herang kasorena kena tongeret kadenge nembang marengan hariring urang abdi lemburan nyadi dinya pisan lembur kuring tempat endah paninengan lembur matu pabalikan lembur pamidangan nadi dinya pisan lembur kuring tempat asik pangancikan mata petah turut tumanina tah didinya lembur kuring aya ku endah pisan poe keur halodo langit caang narawangan isuk-isuk nu keur haneut moyan panon poe moncorong ti belah wetan sawah anu ngeplak mata waas anu ninggal curecor cai nanu herang kasorena kena tongeret kadenge nembang marengan hariring urang di lembu